Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng ditepang dangukeun deui sareng acara dina judul carita Aji Batara Karang. Kurang ajar sedan, siakan kurang ajar sia. Sia kurang ajar mah. Kurang ajar sia. Arek nganahauna sia ngalantok ka kuburan. Kumaha aing we? Setan. Allah ya Allah. Simkuring lumancen galur ieu carita. Mang Dedi Mulyadinata ngahaturkeun wilujeng ngabandungan tudugikeun ka rengsena. Pilih ku galih anu saena, singkahan kumanah anu awona, anggo pieunteungeun goning urang lumampah di alam dunia. Channel Berkah Segara, channel asli dongeng Mang Dedi. Kasubih para wargi, urang sampun katenden urang teang hanca carita Batara Karang nuki wari bagian anu kadua. Sakumaha anu parantun sungsi hanca poe kamari dina bagian kahiji, padaran Mang Dedi kabegatuan jijna mangsa madarikeun kaayaan alam ti peuting di hiji pelemburan. Khususna ka kulawarga Mang Ucah anu harita keur ngabadamikeun ngeunaan pijodoeun anakna nu katelah harudita teh alunya. Kumaha atuh para pamirsa lajengna icarita langkung pos mangga urang sami-sami bandungan ku sleana. Mangsa alam ti peuting di hiji pilemburan. Mangsa alam peuting harita, poek mongkleng butara din langit angkeb mata keung, bentang oge teh nu tembong, nu tadina bengras mata hegar teh kapeutingnakeun mah bet mata keung. Gaang reang di sarada jangkrik patembalan jeung baturna, jegug-jegug sora anjing anu ngagogogrona anu ngideran lembur. Bilah landih kadenge sora kutuk dikulah, ditonggoh kadenge sora loklok. Bangkong reang disarada di pasawahan jeung netampian disangakan ku sora bancet. Kuak-kuak sora bueuk na tangka jambu jika nu ngahaja nambahan keung jeung sieun. Atuh puguh we, kaayaan alam kitu teh beuki teu ngeunah karasana ku nyerudita bet asa bahan bingung. Ari indung bapana nyerudita nyata Nabi Rukmi jeung Mang Ucah. Harta teh kenruikeun hanca babadamian. Lain teh Kang Ucah, ari mah asa teu kaharti mikiran pamadegan akang. Nu sakitu teu asna. Nah kumaha atuh pemikiran akang Ucah? Nah eta pamadegan teh alus kitu. Ceuk Birukmi rada kucuas kecewis ngomongna teh, nu maksudna sangkan anakna teh ngadengieun. Nah, make nanyakeun nu kitu can kaharti ku maneh Rukmi. Heueuh. Teu kaharti mah can nanyakeun ge. Ieu mah dengekeun. Bapak tesanya nama geus minang ngadenge loba nu ngupat ngagorengkeun kana urang. Ari mata holangna naon tayalian iwat urusan jodoh. Malahan mah aya nu langsung kadenge ku ceuri
Akang majarkeun teh si Rudita mah cenah aya turunan ti kolot, hese jodoh, jomlo, da kahayangna luhur teuing, puluk teuing. Jadi cenah laki ge pada sieuneun tah. Eta contona anu kadege pisan ku ciri akang. Terus tah, ku ayeuna kitu akang teh sedih. Boga anak bet jadi bukur catur batur, bahan omongan balarea, da geuning jelas pisan mamawa ka kolot. Kaharti kau dioge Kang, tapi nah aku kudu ngorbankeun anak. Ke ngorbankeun teh, ngorbankeun perbah manana. Hor, apaan akang teh geus maksa kasih Nyai sangkan daek kawin ka Jang Maruli, anakna Abah Suhid teh geuningan. Sedangkeun si Nyai pan geus terang-terangan nolak. Sarta aya alasanana, tapi nah akang bet keukeuh peteukeun teuing. Narek jijieun barang dagangan anak urang teh. Lain kitu maksud akang mah, pokona ayeuna mah asal payu we heula. Gampang kahareupna mah urang nangan deui we, nu sejen luyu jeung kahayang anak urang. Komo beuki ngaco ngadegan kitu nah. Nah bet kaos lain kolot wae pipikiran teh. Cabak sirah teh atuh buah-buah panas. Ceuk Birukmi jadi keheul kadenge kecap kitu ti salakina. Sabab jelas Mang Uca salah tekad. Eta ngomong ka mana wae deui. Rek ajak pada mima anu bener we atuh ulah bari jeung banyol kitu. Na dikira keur muriang aing teh, hah? Mang Uca buncerik. Hatena teu ngeunah ngadenge omongan pamajikanna kitu. Akang anu kudu bener mah. Pi aku anak rek dikitu-kitu. Abdi mah sore isuk mamagahan ka anak sangkan sadar, tawakal, ulah arah subaha, kudu getol puasa Senin Kemis, kudu minang nyaring peuting, nendak ka Allah, sangkan parak rejeki jauh balai, enteng jodoh. Tapi nah pamikiran Kang Uca bet kitu patut. Salah teh Kang, salah pisan. Kuring mah saeutik oge teu satuju. Oh, jadi maneh teh teu satuju lamun si Nyai dilamar ku Jang Maruli. Teu satuju aya dasarna kitu mah. Sabab sarua we jeung nya ka anak. Mun nya mah nya ka anak atuh Kang lain kitu carana. Sabab Kang mah mikiran wiwirang sorangan we, wungkul. Ari kayaan anak sorangan teu dipikiran. Mun hayang boga anak bener bageur mah lain kitu ngawarahna atuh. Geus. Ulah ditulikeun. Sabab maneh malah mun ngomong tara beunang di lempeng, sok nyerocos we teh eureuna. Aya mah urang cokot putusan we. Kumaha atuh benerna yeuh? Putusan mah babari. Mun anak urang aya nu ngalamar ulah ditangtukeun ku urang pribadi. Pasrahkeun we ka jenisna. Nah hareup ditarima atawa moal. Lamun si Nyai nampik teu kudu dipaksa-paksa kudu daek. Da moal bergejeug mah bener sagala dipaksa mah. Keun bae. Da matakan naon sugan. Najan lamaran Maruli ditampik oge tak kitu. Nah hareup tanggung jawab. Naonana tanggung jawab? Nya mun engke aya buntutna. Nah mah jeung nanya kitu. Memangna jelema naon Jang Maruli teh atuh? Jelema bener atawa teu bener? Make sieun ku buntutna segala lupa. Nya tang tuh we jelema bener, da kolotna ge bener. Ai turunan jelema bener jeung pikiranna bener mana atuh make kudu sieun. Da jelema bener mah tuh moal nyieun buntut teu puguh. Keun, sali pikiran. Sieun dileunyepan, no sababna pang ditampik. Jadi lamun urang teu nyieun pika nyerieun batur mah, nah make kudu sieun. Mang Uca beuki kapeped. Tungtuna mah ngelehan pok Mang Uca harita. Umadarna we atuh, da teuing iraha datangna ge. Nya kitu we atuh ayeuna mah. Soal ngalamar mah teu kudu jadi buah pikiran. Da biasana oge tara ujug-ujug ngalamar, kenalan heula, hahadean heula, ngara bisa silih tuleuman hate. Mun geus cocok, geus aya karesep masing-masing, kakarap patali janji, nyieun rancana keur mangsa kahareupna. Pan kitu Kang Uca ge baheula geuning ka kuring. Geus. Teu mau baheula urusan we nu ayeuna. Birukmi cep teu ngomong deui. Maehna ngarasa puas hatena. Asa cacap ngomong ka salaki teh, pikeun ngabela anu jadi anak. Ari sabab Birukmi mah nyaah ka anak teh lain ku harta banda, lain ku sifat-sifat nu tereh beak, tapi ku didikan atika nu sakira bakal lila kapakena. Kabawa tepi ka kolot, ku jalan nancebkeun kepercayaan kana diri pribadi jeung kudu tabah dan narima cocoba. Channel Berkah Segara,
Channel asli Dongeng Mang Dedi. Kaayaan alam beuki peuting, karasa pisan jemplingna. Nu kadenge ukur surat jangkrik di pipir imah sakapeung surat embe nu disadak di tatanggana. Mang Ucak jeung Birukmi geus hareuai, terus ngarulis panto jeung janela bisi anu can pageuh tulakna. Jep atuh jempling, sarerea dipependek ku hawa peuting ngarengko di enggon, ngalalana di alam impian. Malah nyerudita oge ari geus peuting mah bisa sare ngan sajeroning sare teh kalakah ngimpi nepi ka sieun. Dina impian teh bet apruk-aprukan di tengah sawah, kukurbutan dina pare anu keur meujeuhna sumedeng koneng. Harita nyerudita gegeruan nyalukan indung bapana tapi kolotna kalah ngajauhan, teu beunang di pentaan tulung. Atuh nyerudita ceurik barilihan ngumbara Cipanon sosoranganan. Barang lilir atuh nyerudita ngajenghok sabab manehna teh bet ceurik nyaan. Cipanon juu merikeun ka Cipruk kana bantal. Tengah peuting jemplang-jempling nyerudita diuk sorangan dina kasur, nginget-nginget talakon dina jero impian. Ya Allah, nakunaon aing teh bet meuli asanya ngimpi teh. Nah bakal naon aing pare jeung deui naon hartina emak jeung bapa bet jauh-jauh teuing ka aing. Jeung deui nabat aramung nulungan. Rudita ngomong sorangan, mikiran alamatna ngimpi, tapi manehna teu bisa mikiranana atuh kalah matak nambahan lieur kana sirah. Tungtung mah nyerudita teh nyuuh kana bantal, leupoe sare deui dipependek ku hiliwirna angin janari. Manuk recet disarada patembalan jeung baturna mapaesan alam beurang harita. Serengkeun nyerudita gaweana teh hulang-hulang neleuman kekecapan Nyi Eha. Malah Nyi Eha pok neruskeun hanca omonganana. Tadi baru teh anak bangsat, Dita. Tapi teh kataraku umum, da pinter pisan cenah. Tak kitu Dita. Eta teh bener Eha. Moal ari sumpah mah kuring teh, Dita, tapi sing percaya. Kuring mah ngomong kitu sate bakat kunya ahwe kan Dita. Bisi kaduhung jagana. Cek Nyi Eha dari pisan. Terus kudu kumaha kuring teh atuh Eha. Lamun baru datang ka dieu sarta ngajukeun lamaranana, tolak we tolak. Nyi Rudita unggut-unggutan. Maehna ngerasa kataji ku omongan sebatna. Lantaran mena geus mineng ngadenge beja. Yen jang maruli urang lembur Cisaga teh kasohor anak garong kawentar anak begal. Bangsat gerotan anu kahot.
Tapi kade ulah salah sangka nyaritanya. Kuring malin rek megatan rezeki batur, ieu mah bakat kunya awe ka Rudita. Bisi katipu ku jelema baragajulan. Cek Eha nambahan omonganana. Nuhun Eha ari kitu mah. Eta katerangan teh akur jeung beja anu minang katarima ku kuring. Sabab ngaran Basuhi jeung Maruli mah kuring ge geus ngadenge ngancan wawu jeung can kungsi jonghok jeung jenisna. Tayana aya beja kitu ti Eha. Duh, nuhun pisan tu Eha. Nya ngasa kitu we kapentingan kuring teh nya. Nu saterusna mah Rudita jeung Nyi Eha ngarobrol ngalir ngidul. Sagala diomongkeun teu puguh judulna. Nya nu akhirna Nyi Eha teh balik muruka imah, ninggalkeun bahan pamikiran pikeun Nyi Rudita. Datang sobatna kitu perasaan Rudita teh bekitu puguh. Pipikiran asa ngimpi kalah matak nambahan bingung. Harita Rudita ngadaweung dina bang barung berejeng nyawang kanu anggan. Ngalamun kanu jauh ngawawa asmangsa nu bakal kasorang. Teu salah pirasat aing teh. Horeng nyaan. Maruli teh lain jalma bener. Aing mah percaya pisan kana omongan Eha bieu. Sabab manehna mah nyaho ti bapana keun kayang bapa teh moal digugu ku aing. Da aing mah sanggeuk teh teuing kudu kawin ka jalma kitu. Amit-amit. Cek Rudita ngomong sorangan. Jerut turun kaburuan deuk ngabang brangkeun pikir. Ngarah teh nguluwu teuing cenah. Gap kana sapunyere terus atuh ngagusrek nyapukeun kalakain nu ngayang di bibir imah. Terus digundukeun dina lombang nu aya di pojok pakarangan. Sut diduruk eta runtah teh ngarah teu dikore hayam cenah. Mangsa alam kira-kira bada lohor, kurunyung Mang Uca atuh jeung bojona geus baralik ti sawah. Nyi Rudita geus beres beberesi geus sadia caneut. Ngahaja kereung nyampaki nu jadi kolot. Atuh nu balik ti sawah teh langsung barang dahar barjengareuhkeun ka cape. Sabot kitu kalayang aya kukupu nyamberan tihang. Mang Uca nyerengeh we barjeng nyape. Panon melong kana kukupu anu kakeleperan malahan mabus ka tengah imah ngulincar we di lapisan. Tuh, aya kukupu moal burung rek aya semah geura ieu. Cek Mang Uca barejeng nunjuk. Kan bae semah mah komo lamun bari ngirim. Moal burung dirawuh di pangku dipapal dibagiakeun. Cek Birukmi bojona Mang Uca. Nah, atuh karek ge cacap nu ngomong, kurunyung teh aya 2 semah lalaki wungkul. Keur meujeuhna rumaja, garinding jeung tegep pikalucueun. Atuh Birukmi meuli colohok jiga nu kasima. Apunten, cek nu baju bodas bari manggut. Nu saurang deui mah ukur nyarengeh we tayun habae pangiringna. Allah, wilujeng teuing Cep mangalinggih. Nyai bukakeun pantot topas tu eta tamu. Cek Mang Uca meuli paciweuh. Terus ngumbah leungeun, ari Nyi Rudita ngojengkang buru ka tepas belah muka tulak panto sangkan semah asup ka tepas. Da tadi mah ti lawang dapur. Mangga kalebet, cek Rudita bari deg-degan hatena. Lantaran geus terus rasa tangtu eta lalaki teh nu kungsi diomongkeun ku bapakna. Da cikeneh teh bangun geus wano. Nuhun Nyai. Cek Maruli bus ka jero. Geek diuk dina kursi. Baturna ge nuturkeun, semah diuk nu dahila kantong di pojok. Geek diuk bari jeung ngarahuh bangun cape. Da memang harita teh tas nyorang tanjakan. Nyi Rudita bareuheudin. Maehna mah ngabetem teu daek ngomong trojol indung bapana nyampeurkeun.
Atuh menigia kisemah cengkat deh terui munjungan kamang Uca jeung Kabirukmi. Malah akhirnya maka nyurita oge sasalaman. Nepangkeun akang teh pun maruli Pokna bari jeung alanga-alenge. Kepuk hate Rudita riwas. Asa seunggah kasemahan kudu ngaran maruli teh. Bisi matak susah kahareupna. akang onge nyepangkeun kana dia Cek baturna bari jeung cong Channel munjungan. Berkah Segara, Ngakukeun channel ngaran asli kardia. dongeng Mang Rudita Dedi. mah teu nyebutkeun ngaran ukur imut we bari jeung rada kapaksa. Dah teh mah teu genah ditadi kene. Sarerea gukek dariukna korsi ngariung kalawan tarapti. Pok Mang Uca mimitian ngomong. Ancak jeung ati-ati bisi disebut kurang hormat kasema. Langkung ti payun. Hapunten anu kasuhun bok bilih dina panampian tipun emang sakulawarga kira nyugemakeun kana manah. Atuh salajengna punten bae bade tumaros dupi encep teh sahatea anu ti mana bade aya pikeun sanaon. Asa rewas teuing da teu aya ibarat ti anggana. Angin naon nu mawa encep ka dieu? Ceuk Mang Uca bet jiga dijieun-jieun. Hatur rebu nuhun laksa ketika bingahan abdi teh gasik ditampi Bapak. Enggak dipariksa. Hiji tawi sieun abdi dihormat ku pribumi estuning diburu dipangku dipapag dibagiakeun. Sate acana ngaguar pamaksadan sakali deui ngahaturkeun nuhun kana panampianana anu sakieu saena. Sami-sami nuhun ari ka manah mancep lajeng Wasta abdi teh pun maruli. Dupi ieu rencangan pun kardia. Abdi teh tina Murcisaga putrana Abah Suhi gegadug Murcisaga. sebut. Jauh di jugjug anggang di teang tebi disungsi teteh sanes aya maksad anu utama hoyong ngadugikeun kertegning ati ka kersa bapak sakulawargi. Sebut. Manawi sareng manawi bahan katampi janten kudongkapna abdi ka dieu teh. Pamugi we bapak sakulawargi terengat manah runtik panggalih. Mugia ulah ruas-ruas da abdi masun sanes jaksa. Cik maruli. Asa harese dikendalkeun niat nu sanyana teh. Jikana bae panjang teuing melepah gedangna. Oh sumuhun. Janten encep teh kagungan maksadnya. Kan tenan bapak, abdi teh aya maksad. Margi sanes lantung tamulaku lain datang tanpa saja. Estuning manggul maksud anu niat anu utama gitu bapak. Sumuhun. Mangga atuh geura saurkeun. Na kumaha maksad encep teh? Mangga atuh encep geura saurkeun. Da kumaha maksad encep teh? Cik Mang Uca bari jeung neuteub ka maruli. Hatur nuhun bapak. Mangga bari pedar ku jisim abdi kieu bapak oge ibu kitu deui atuh ka Nyi Rudita. Abdi teh nguping serenting bawaning angin mendak kolepat bawaning kilat mendak warta yen di dieu aya kembang malati anu keur meujeuhna seungeut wawangina. Keur meujeuhna mangkak salirana eta wartos perantos kaceru kaun awun kawantar kajana pria kasohor katatar kulon kacarita kaunggal madhab. Sumu. Nya nu akhirna eta wartos teh kaemper-empernya dugi kana cepil abdi. Lajeng abdi maluruh nanaroskeun kanu seueur pangalamanana. Martela ngembang boled anu dimaksad teh bet aya di dieu. Horeng si mana horeng putra bapak kali ibu tah ku kituna. Aduh teh ngahaja dongkap ka dieu hoyong tepang sareng Neng Rudita. Cik maruli. Ngomongna kitu teh berjeng ngagiler ka Rudita. Nu ti tadi ngabetem we atuh siak bulu punduk Nyi Rudita muriding. Asa ngadenge lalakon riwa. Eta sasauran teh encep jiga dina sanewara. Mangherana habat aya wartos lahuta teuing pun anak mah bujang-bujang kaceru kaun awun ka paras seuneu oge teu acan dugi. Bolok-boloning kasohor katatar kulon ka dapur oge seuseut nyaho bujang-bujang kawantar kajana pria kaparage taranincak. Mana komo lamun disebat kacarita kaunggal madhab mah encep asa lahuta pisan
Dapun anak mah kurung batok terliar ka mana can ngajalan dibawa ka dayeuh-dayeuh acan. Nanging naha eta beja teh bet narekap jauh-jauh teuing Cep. Ari bapa, ari barang sae mah teu kedah diwar-war. Teu kudu diagul-agul margi kenyataan anu nyarita bukti anu jadi saksi dajami teh kagungan soca sadayana ge sumu. Atuh tangtos we pada ningali yen tuang putra teh herang lir bulan purnama ngageburnya angan buana dugikeun ka ngebraknya angan hate abdi Bapak. Duh aduh. Eta dugikeun ka kitu Encep. Na kumaha maksad Encep teh atuh sumuhun. Abdi teu maos ampun sorangan estuning ti peuting ka impi-impi ti beurang kagundamkeun peureum kadeuleu bentak rasa jiga anu kaedanan. Uloh. Siang wengi taya deui anu dipieling kajabi ti tuang putra Neng Rudita anu geulis tanpa tanding anu endah sudah lawan. Sajagat mah jigana bapa moal mendak pabandinganana. Oloh dulu eta. Eta si Encep bet keleuwihi. Na ceuk saha teh ya pabandinganana Encep ulah kitu ah. Ih ari bapa sangam abdi oge tadi ieu mah bukti kalawan nyata nu jadi fakta. Abdi mah nyanggemkeun anu sanyana bapa. Mangga atuh. Kumaha salajengna Encep? Kieu Bapak Sumo. Abdi teh isin-isin oge maksakeun ka dieu. Maksad saja ngadeuheusan ka Bapak kali ka Ibu manawi aya milik ti Kadim ke darajat ti Kudrat. Tiasa kajerokeun sareng tuang putra. Oh kitu. Sumuhun jantan cohagna mah abdi teh saja nyanggakeun panglamar bade ngiring tansah mikanya hoyong metik melati nu wawangina minuhan buana tah kitu Bapak. Leng teh Rudita ngerasa lieur. Ngadenge nu rek ngalamar teh lain atoh tapi bingung nu teh tungtung susah nu teh hinggana. Mangkana geus ngadenge beja ti Nyi Eha tadi. Yen maruli teh anak Abah Suhi nu geus kacaluk jadugna garong. Kasep. Ari Bapak mah sakadar kolot. Moal bisa nanaon iwa tisambung doana nuhun we ari Encep aya maksad nu sakitu saena mah hiji tawis yen pun anak teh seueur nu mikaresep apan eta bisa jaku sarena ge jalmi mah hayang pada mikadeudeuh sabab jalma nu dipika ngewa jeung dipikasieun eta teu asup jalma hade tah ayeuna Encep kagungan emutan kitu laras pisan Bapak sakali deui. Ku Bapak mah katampi katada pisan teu diteundeun dihanap-hanap estuning disuhuna mun-munan ditungku cina kalbu meungkeut murid kana ati nanging ari kanggo jawabanana mah mang teh teu wasa da kedah langsung ka jenisna dan nu bade dipiharap oge ku Encep teh sanes bapa nanging pun anak tah ku kituna kanggo mutuskeun ditampi sareng henteuna urang taros wae pun anak kitu menawi sapuk sareng manah Encep. Cek Mang Uca ngomongna dari pisan. Tapi ari hate mah geus surak ti tadi keneh bakatku bunga. Bapak, abdi masih jangiringan we dalaras anu dipiharap ku abdi oge atuh tuang putra. Sanes ramana keur naon ramana mah? Cek Maruli meni ngemplong hatena. Sabab ari panerimaan ti kolot mah geuning sakitu alusna. Dumasar kana hal eta pok Mang Uca harita ngareret ka Nyi Rudita pok Mang Uca. Nyai anak Bapak nah kadang ku hidup maksad Cep Maruli cek Mang Uca harita teh bari ngaret ka Nyi Rudita nu ti dadi jempe bae teu milu ngomong malah indungna oge ngahenen we jiga anu bingung ngabandungan omongan semahna teh. Kakuping kadoge Bapak. Syukur ai kadenge mah tah kumaha pamadegan hidup nah harek ditarima atau moal panglamar ti si Encep teh bek jawab ku hidupnya dah hidup anu dipika palaina ge Nuhun kana maksad nu sae mah nanging abdi teh sanes nampik sarta teu pisan-pisan saja nolak anu jelas mah abdi teh teu acan gaduh maksad kanggo laki rabi tegasna macan hoyong gaduh salaki. Cek Nyi Rudita teu asa-asa dah keukeuh embung ai ka Maruli mah atuh puguh mending ngalanyap hate Maruli harita sabab jawaban ti Rudita estuning papalimpang jeung taksiran teu akur jeung anu dipikahayang. Cep tah geuning kitu ngajawabna tipun anak teh eta mah mangga nyangakeun da kitu kanyataanna Cep.
Aduh. Ke sugri para wargi, tumali wancinya pi alatan mangsa misah rupinabaya tu ye carita cag urang tundahila, kumaha atur ajenganana, insyaallah enjing, dina mangsa tur acara nusarwa, urang sami-sami bandungan deui lajenganana. Tahilap mang didi ngahaturkeun nuhun, wilujeng kantun, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.